Boyong pasangan anu bahagia, kalebet anu nuju bobogohan. Naon wae anu bakal dilakukeun pikeun nyieun kakasihna bahagia. Tapi, teu sadayana niat anu ikhlas dibaes ku cinta. Aya sababaraha carita hubungan anu mungkas secara tragis. Perhatian anu dipasihkeun tungtungna ngahiana. Sapertos kisah cinta pamuda anu gaduh akun TikTok Rizky Warobai 27. Bulan kamari anjeuna ngaroskeun paina cinta kianat. Lewat unggah video bulan kamari, anjeuna nyaritakeun pangalaman sedihna. Tanpa kata nyerat Rizky masihang pedaran videona. Tina video eta, Rizky katembong nyekel boneka gede coklat. Anjeuna nangtung dina ranjang sareng angkat boneka eta. 5 bulan kuring ngagarap kuli bangunan, kanggo ngagaleu sapertos kieu ceuk Rizky teh. Boneka eta mimitina bade dipasikeun ka kakasihna. Maklum, dina waktos eta Rizky sareng kakasihna parantos gaduh carita cinta salami 2 tahun. Kusabab kuring hoyong ngarayakeun ulang tahun kadua. Tapi tetela boneka eta henteu dipasikeun kakasihna. Henteu kusabab anjeuna resep kana boneka eta, kusabab kabogona parantos ngahiana. Basa kuring ka imahna, anjeuna huapan ku budak kalaki anu mantak rangkung handeue nya eta. Lalaki anu parantos salingkuh sareng kakasina nya eta sobat Rizky keneh. Bodoh teh sobat kuring nyarira, saurna. Lajengna Rizky nunjukkeun yen anjeuna tetep nyimpen boneka eta. Aku bisa tahu nungguin ya.